sarang di sarang. Innal Safa Tafsir Al-Marughi di mungsa ayat sapaket eta sapakete sa ayat satemena ibadah di Safa sareng Marwah tegasna sa'i eta teh ti antawis di antara syiar-syiar agama Allah. Maka sahawai anu ngamaksad ka eta bait ka Masjidil Haram tegesna ibadah haji awi atamaro atanapi ibadah umroh fala junaha alaihi ayat tawafa bihima, maka henteu janten dosa kanggo ya pikeun manehna maksana anu nembe anu haji sareng umroh tawaf di eta dua tempat maksana tawaf teh sa'i. Mak wa man tatawwa'a khairan, maka sahawae anu sayogi rela teu kapaksa rido midamel anu langkung ti pardu tapi wajib maksana anu sunat kitu. Jadi tawaf teh kaya aya tawaf sunat. Maka fa innallaha maka satamna Allah teh syakirun, pasti bakal maparin ganjaran. Syakirun teh bersyukur, bumi urang mah Allah mah maparin balasan ganjaran. Alimun Allah uninga kana karidoan karelaan nu aya dina manah hamba-hamba. Ya ayat eces jelas, nanging ayat sababaraha kecap anu diterangkeun ku Syekh Mustafa Al-Marughi nu patula patali sareng ieu ayat. Hiji, Safa sareng Marwah. Ieu teh dua jabalan, dua gunung, bukitnya. Sageung kumaha sajal jangkungna sakumaha nya pokona bukit mah ditanya singkuring tasan ka ditu ya dua di Mekah anu jarakna 700 kira mangku itu nya 760 dira'an. Dira'an teh hasta, hasta teh sakieu 760 hasta komidimeterkeun sabarata kitu nya 348 teh. Perimeterkan 348 meter. Eta Safa sareng Marwah. Anu kadua kecap sya'airillah tadi sya'air. Syiar, syiar eta teh nya jamak tina sya'irah, syiar. Eta teh alamatan tanda ciri.
mangrupikeun buktos ai ciri teh mana tandana alamatna nya buktos anu katingali nu ngunjukkeun nembrakeun sesuatu tah Islam sanes sakadar aya dina manah aya sanes sakadar aya dina emu emutan tapi kedah ditingalikeun kusaha kurang kitu kumangrupi naon mangrupi praktek praktek ibadah nah kitu jadi syair teh tanda syiar sok ribut syiar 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 Islam maksudna tanda anu nembrakeun ningalikeun kumari Islam teh jadi Islam teh kedah nya tiasa kitu nya karasa kitu karampa deui kitu karaos kitu kahartos Islam teh kedah deui ka kitu saena Islam teh ulah deui ka cenah eceuk kitu Islam teh sae cenah eceuk kitu tapi kumaha mawi saur Muhammad Abduh Islam teh sae hebat luar biasa karaos kahartos nya genah kitu mau Islam teh nanging katutup saena luar biasa na kahartos karaosna genahna Islam teh katutup kunaon ku tindakan pada melan muslim numawi al islamu mahjubun bil muslimin kita saur Muhammad Abduh Islamna mah sae ngan kumargi teu dipidamel kalayan sautuhna saujratna saujratna teh naon samistamistina kitu teh akibatna saena Islam teu katingali naon bedana nya nganggo Islam jeung teu nganggo Islam teh sami wae kitu bahkan teu sakadar sami wae teu raos hirup make Islam teh kitu Islam mahjub kahalang bil muslimin numawi aya nu disebut syiar syiar teh tanda engke syiar teh teu sakadar patola patali sareng ibadah pribadi-pribadi ibadah pribadi-pribadi teh maksudna nu teu ngalibatkeun nu sanes kitu tah oge kalebet ibadah-ibadah nu ngalibatkeun sasama sapertos zakat ini zakat mun sebagai syiar zakat mah entong disusul susulumputan tembrakeun zakat mah kitu dari zaman Rasul ge brak zakat mah kitu ya brak zakat sebagai syiar oh nya kitu terus kurban misalnya kitu eta sebagai oge syiar kadaran ibadah haji kayak gitu. Dina kurban pan ayeuna mah aya PMK, naon PMK teh? Penyakit mulut dan kuku. Kaki kuku. Tadugi ka aya nu kana gosip, nu kana. Dan sok ngagosip mah nu kana saha teh. Ayeuna mah cenah kurban teh nganggo amplop we, kitu cenah. Jadi nu 3 juta teh saham 3 juta setengah teh. Eta teh di amplopan we cenah ayeuna mah. Kitu. Kurban teh naha da aya PMK. Lah? Amplop unggul we. Jadi da teh cenah sapi napa kena corona, corona sapi na. Ya, jadi daripada nyebar cenah geus make amplop atanapi nu di haji nu di ditu kurbana eta motongna di dieu we cenah mau amplop bagikeun lebih maslah. Jadi kadinya ari ibadah mah ken we ke penjelasanna di dieu aya. Nya. Ubudiah disebutna. Ah kitu we ti dituna kumaha mencipe nya kedah diusahakeun. Alhamdulillah teh masalahnya dugi pan sapi ka dieu. Dugi ayo domba ya sapi. Disebut ibadah teh mencitna. Mencitna ngocorkeun getihna ada dina hadis setetes getih teh tadi nilai ku Allah. Buluna dinilai ku Allah, jeung sagarupina teh dinilai ku Allah teh. Asa dasarna katakwaan, kitu maksudna. Dasarna katakwaan urang.
Nah, ketakwaan teh kataatan, kepatuhan itu ini ibadah. Wabidzalika umritu wa ana awal muslim, ieu mah diperintah ku Allah muslim, berserah diri ka kitu. Teras tapomi kitu dipenten setiap buluna. Sapi dibagi 7, ah henteu sapi teu dibagi 7. Maksana seueur we kitu tamah. Seueur pahala. Aina teu mencit ganti ku amplop, kumaha ta pahalana? Kitu. Ngetang mah kumaha? Nyakeun eta mah. Nano jelas ieu mah kitu we ti dituna kada dipencit. Si hewan eta teh kurban teh dapat tali sarang syiar tanda-tanda agama Allah kedah muncul nembrak katingali karaos karasa kahartos kusadayana bahkan sanes kurang baik kusadayana makhluk Islam teh kedah karaos hebatna luar biasa na Islam ulah duwi kawago Islam jadi sulit. Singkuring tipe yur ngadugikan atau diulangi di tempat nama gitu zaman kapungkur mah sok ditutup tos ka haji anjeunna teh tos angkat haji tapi terkenal upami nambutkeun artos teh sok di buntutan di Lampungan dugi ka satengahna jadi menambut sajuta teh sejuta setengah mayar teh teka cida teh saya jantan seernya mohon saya nama seer nama itu kan kacida piraku kan kacida piraku kacida pisah naudzubillah terus eta nuka dua ayah kecap syair nuka tilu kecap al haji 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 teh nungutkan bahasa hartosna maksad nga maksad nuju gitu. Nuju haji teh nuju ka mana nuju ka ditu gitu. Aya maksad ka ditu eta disebutna nuju haji haji teh aya mah aya maksad nu dimaksad mah aya maksad haji teh nya eta nuju ka baitullah masjidil haram li ada il manasikil ma'rufah pikeun ngalaksanakeun manasik teh cara-cara ibadah, praktekan ibadah anu ditangtoskeun ku Allah. Manasik, ai sebut manasik haji. Da. Tos tariasanya ari cara-cara mah. Ti ngawitan naon? Ngawitanna teh. Ngawitanna naon? Aya haji teh. Hah? Niat. Di mana mulaina? Mulaina lah. Di nah di Kornul mana manajil lah Kornul manajil mun urang mah Kornul manajil upami nutu ditu ke teh aya opat tempat teh nya nya terus urang ti arah mana urang mah Lampungan Kornul manajil jadi di pesawat di luhur nah pesawatnya bumi nganggo laut di Yalamlam di Yalamlam nah pesawat tadi pesawat entong ke turun di Jeddah di mana turun sok aya turun di mana di Jeddah cenah kitu tekaci. Jadi takbiratul ihramna tos rakaat kedua, rakaat kahiji tos maca surat, sesuratan sampai takbiratul ihram gitu. Nah, jadi ti dieu kana malajil kumaha gitu. Ras duwi kareng sih. Eta atos aya cara-cara. Gampil kantun ngajalankeun. Nah, sok aya pembimbing. Gua duwi ka pembimbing jadi bingung kan gitu. Pan aya cenah. Jadi pembimbing teh aya teh dongeng kitu dongeng naon kitu. Nya nu di jamaah itu sanes cenah anu sanes teh aya kieu cenah taros ibu-ibu bingung cenah kitu di ditu teh. Kada kumaha deh aya pembimbingna ka mana duka ka mana cenah kitu. Aya pembimbing duka ka mana kitu. Terus nu dibacana seueur pisan digantelkeun di dieu. Nya sagala dibaca atuh bingung pan kitu kumaha macana ieu Pak Bulit pas sedek-sedek kumaha macana kitu. Tah akhirna mah nya ngagabung we sareng mah anjeunna kitu kada ujug jeung abdi ki kumaha teras ki carana abdi jeung gampil carana ya gampil tur ke teras nya da gampil kitu terus sagala dibaca kitu tah contoh eta haji anu kasalajengna umroh ari hartos umroh teh nya eta ziarah
ziarah teh naon? Berziarah. Berkunjung. Hartosna umroh teh berkunjung. Nya berkunjung ka mana nu dimaksudnya tadi? Sami ka Baitul Kanggo ngalaksanakeun manasik umroh. Manasik umroh hampir sami nya, sareng manasik haji ngan peda teu aya. Aya aya saimah. Teu aya Arafah. Nya kitu teh Arafah. Nya jumroh teu aya, eta mah da jumroh Arafah mah engke dina dina ayeuna kitu. Nya dina haji eta. Tah ayalah manasik umroh. Tos. Salajengna kecap janah. Junah saja. La junaha alaihi tadinya wala fala junaha alaihi ai junah teh nya eta naon teh al mail teh condong maksudna di dieu cenderung gitu ilal ismi cenderung jadi dosa maksudna gitu teu aya kecenderungan jadi dosa tah sa'i di naon teh di sopa di antara sopa saya say, di antara sopa kamarwah teh teu aya kecenderungan jadi dosa junah teh kitu mah da haruskeun teu dosa weh nah bet kitu margi kapungkur mah di zaman musyrikin nya jahiliyah kapungkur nya eta teh aya sanes gosip aya pemahaman di anjeunna yen entong sa'i di entong sa'i antara sopa sareng marwah da eta mah khusus cenah khusus naon eta mah khusus Nabi Ibrahim we eta mah khusus Nabi Ibrahim urang mah henteu cenah kitu tah nu kadua eta masalah tawaf eta eta we pokona mah jadi di zaman jahiliyah mah Mukuresma gaduh paham yen eta teh tekenging gitu. Lah sabab eta mah khusus cenah Nabi Ibrahim unggul urang mah teu kitu eta pemahaman. Kumargi lalebet isnya Islam masih kena aya pemahaman kitu diwaler ku Allah teu terdosa. Telepat leres eta teh tina syiar syiar Allah. Terus aya kecap tatawwu paman tatawwa ibadah tatawwu mustahab sunnat jadi ibadah anu nya langkung tina wajib sanes nambihan sanes imah sanes nambihan tapi di luar wajib nah eta mah sesuai kerela karidoan urang sanes rido misal kieu salat subuh qobliyah subuh 2 rakaat abi mah rido 10 rakaat nya teu kitu rido di dieu maksudna rido midamel tapi prak-prakan midamel mah tetep we sesuai tuntunan gitu. Jadi teu dipaksa ku Allah ari wajib mah dipaksa mun wajib mah kan dipaksa da mun teu midamel nu wajib nu fardu dihukum ieu mah moal dihukum mah moal dihukum nah berarti urang midamel teh rido rela bunga bingah midamel nu terakhir aya kecap syakirun syakirun teh artosna bersyukur anu bersyukur teh sanes urang wae geuning Allah ge bersyukur ngan maksud Allah bersyukur benten sarang bersyukur urang upami urang bersyukur sakirang-kirangna ngucapkeun al Alhamdulillah ari Allah kumaha alhamdulillah kitu Allah mah sanes nu dimaksud mujazin alal ihsani ihsanan Allah maksud Allah syakir teh anu bersyukur teh Allah baris maparin balesan nu meuwi urang oge okay, bersyukur ka Allah teh kedah aksi reaksi teh kedah reaksinya terus aya aksi nembe reaksi urang kedah bereaksi Allah masih nikmat kumaha reaksi urang teh kitu teh bersyukur ulah dihare-harekeun Allah teu ngahare-harekeun urang
kan tenan wajib. Bahkan nilaina ditambihan deui langkung. Lah kitu. Tah urang bersyukur ka Allah teh artosna nampi sadaya paparinti Allah teras ngagunakeunana dina samistina sesuai eta maksa diciptakeun eta teh. Dipaparin soca ayo Allah maksad ngadamel soca kanggo naon? Kanggo pisurgaeun. Nya, Allah ngadamel soca urang teh supaya pisurgaeun urang. Tah gunakeun pisurgaeun kitu. Ngadamel naon wae maparin naon wae teh supaya pisurgaeun. Da di dunya mah sakedap, nikmat di dunya mah sakedap. Supaya nikmat mah nikmat anu teu sakedap tur teu pameng. Da urang di dunya mah pameng pan kitu nikmat oge. Nuju raos-raos sumping wareg. Wareg. Mau nuju nedaraos. Tos sapiring, dua piring. Sekiat nya, teu sepuh mah biasana da kira. Ai sim kuring duka ka sim kuring masih kene. Sigana mah belok senteng kene meureun kitu. Asa teu wareg-wareg ah setan eta. Bisa Rasul mun nedah teu wareg-wareg tapi kausap setan kitu. Nu normal mah kedah wareg. Sapiring wareg atasnya. Nikmatan ical. Kitu. Tah di surga mah engke. Di surga geus pan. Teu sumping wareg. Nikmat we tas. Teu wareg mah ngan bosen. Pancing kuring kamari nyantokeun saminggu 3 kali sadinten. Di dieu di mana? Oh, sanes dieu di ditu di daerah ditu. Ya saminggu taros ibu teh ibu-ibu da sa. Ibu naon kasedep kontan langsung baso cenah usaha kitu. Abi mah cenah baso, eta baso, buka baso naon pokona baso. Nya kieu ibu enjing-enjing baso, tabu 10 baso, tabu 12 baso, tabu 3 baso, sonten baso, 5 kali sadinten, unggal dinten saminggu, kumaha tah? Ah, gitu, enek, kolesterol, enek, gitu, di dunia, itu mah, ayeuna. Jadi bade kumaha atuh di dunia, bapaknya, genah, betah, sarang ibu, kan gitu? Teu mah sarang ibu heula, sarang ibu, kaeulah tong-tong sarang udud, ya udud mah bapa. Mah udud deh. Sarang ibu betah, genah, betah gitu nya. Gitu saja betahnya. Nya waktu kapungkur, zaman kapungkur, ayeuna ge masih kayaknya nya, kapungkur gitu awal-awal gitu. Saja betahnya. Terus we ngobrol saja ngobrol terus 2 jam betah kene ngobrol teh 3 jam betah oh 20 jam kumaha atuh teu lirir 20 jam kumaha ah anek kitu bosan kitu kitu jalan batu batu tah kitu eta di dunya tapi di akhirat mah teu aya kitu. Teu aya bosan, teu aya calon mertua batuk, teu aya kitu. Da di akhirat mah sanes berumah tangga sanes. Dina hadisna ge sanes berumah tangga. Dina ayatna ge, tapi naon? Sanes silaturahmi di surga, engke di surga ya mah kitu. Bersenang-senang sareng pasangan. Sana sarang istri, sana sarang caroge, sarang pasangan. Sapasang-sapasang. Jadi siga nu teu acan nikah kitu. Tapi bebas. Ini bebas. Henteu dosa kitu. Iya. Jeung moal kabita kunu sanes kitu. Naha? Da tos cekap sarang pasangan. Bapak sarang ibu. Pemita rakwa. Nah, nomor ieu kedah tarakwa teh ayeuna. Engke sareng. Engke bapak, ibu robih. Robih dedegan gitu. Bapak kasep ganteng luar biasa mulai kebayang. Bidadara ge eleh, nah bidadara. Bidadara ibu eleh. Ibu jantan wah
bidadari, langkung ti bidadari, sanes bidadari. Langkung kinclong, langkung ti bidadari. Gitu. Tos syakin. Enggak urang peratoskeun tafsir. Mudah-mudahan tiasa sadayana henteu geus sakedik we. Tadi paratos salangkungnya. Inna Sofa wal Marwata min sya'airillah. Inna hadainil maudhi'aini min alamati dinillah. Sofa jeung Marwah teh eta teh mangrupikeun tanda agama Allah. Wa kadzalikal a'malu wal manasikul lati tu'malu bainahuma wa hiya sa'i wa hiya sa'yu bainahuma hiya aidon min minasyair oge kaifiat ibadah nu dipraktekkeun di sopa sareng marwah sareng di antarana eta teh pan aya sa'i pan aya ngadua ngadua teh nga eteh ngangkatna mayun heula mayun kiblatnya terus ngangkat panangan ngadua tah eta teh kalebet dina syiar syiar agama Allah kitu eta katangtuan ti Allah li annal qiyama biha alamatul khudu' lillah wal iman bihi wa ibadah tuhu it'anan wa tasli wa tasliman kumargi ngadeg didinya maksana ngajalankan ibadah di eta tempat teh mangrupikeun ciri kapatuhan ka Allah patuh weh ibadah mah patuh teu diemut-emut teu kahartos nah bet kedah lulumpatan lulumpatan non ngincrik non lali-lali kecil lari kecil teh kunu ageung kumaha apa aja lari nu ageung kumaha nya lari kecil lah gitu. Cek bahasa Indonesia mah lari kecil, ngincrik. Sa'i. Nu mawe ari sa'i mah eta saakar sareng sa'yun, ai sa'yun teh usaha. Ya, ari samirip samirip. Ari usaha kedah siga eta, siga lompat, siga lompat ngincrik gitu. Semangat maksudna mah ngincrik teh semangat, eta yang nurukeun semangat. Mun sa'i teh semangat. Mapah, gancang, semangat maksana gitu. Jadi pomi berusaha orang kedah semangat, usaha mah semangat. Wis hasil teh mah keun aing mah usaha mah wis semangat teh. Tasaya. Eta mangrupikeun kepatuhan ka Allah sareng bukti kaimanan. Sareng eta teh mangrupikeun ibadah ka Allah id'an wa tasliman. Id'an teh leres-leres ngetrukeun kapatuhan. Jadi pomi taat ka Allah mah tong tong disarengan ku nya akal kita ku rasa ku kahoyong kahoyong teh nafsu maksudna ieu mah leres-leres patuh resep bunga teh kitu saujratna sagemblengna jiwa urang jiwa raga urang kitu tasliman oge sumerah jadi pomipi warang cicing cicing piwarang cicing ku Allah, cicing piwarang benta benta peminuju sholat socatnya tong diperemkan bentakan utiasa benta gitu tinggalikan kak kaknya pang sujudan tempat anu dianggo sujud peminuju atahiyat tinggalikan karena apa? Karena isyarat telunjuk ya telunjuk isyarat telunjuk. Jadi sambil digerakkan teh sambil ditingali. Tong kamana wae ningalina kitu. Kamana kok ditukul ku tingali kana eta. Sambil ditingali. Ibu mah teka tingali sanapan kahalangan ku naon? Ku mau kena kitu nya kitu. Eta teh da teu aya dalil sada kahalangan ku mau kena kitu. Ada ku kena sok aragong nya kitu. Nya nya wis teh ningali mau kena nah eta teh meureunan di lebet aya aya curug buat kitu. Tos gitu eta. Id'an taslim. Jadi hartosna kedah cicing, cicing. Bapak menuju berjamaah, ibu ge sami lah menuju berjamaah, imam menuju ngaos Al-Fatihah.
kumaha di pikeun urang naon? Cicing ngaregepkeun. Ya. Cicing ulah ngaos, ulah naon. Terus ngaos surat, ngaos walad dolin. Imam walad dolin, kumaha makmum? Amin. Tong ditambihan. Walad dolin antamina. Robbing firli terus. Amin. Ayo walul hidayat. Asana teu aya. Nya entong ditambihan da teu aya di rasulna. Eta sok simkuring sok arane kitu sok. Eta teh cen mendakan sadaya. Ya simkuring ka enak motek tak kitu. Nya nu sokih teu aya. Nu karudoib oge kitu. Kana nu doib na buuh. Ieu mah nu sokih weh teu aya. Langsung weh walad dolin kumaha dina hadisna? Langsung. Entong aya langsung walad dolin langsung sanes kitu walad dolin. Walad dolin amin. Imam kumaha? Sami imam oge. Da imam oge ngadangu, ari imam ngadangu. Pan makmum ngadangu imam walad dolin, ari makmum makmum ngadangu imam walad dolin teras ah. Ari imam ngadangu teu walad dolin. Ada mesin goreng pomi nuju tuju tausiah wasiat nuju khutbah sok itu ieu teh utamina kanggo cepil nupang caketna sarang sumber suara. Nah sumber suara di dieu cepil pang caketna mana ieu eta ieu cepil nu ieu. Jadi imam ge ngaos margi di hadis sanes Rasulullah nya anjeunna ngucapkeun amin kada. Terus nalika imam ngawas susuratan, sana suratnya aneh, susuratan surat gitu. Ya. Sana susuratan surat bebodoan, maksudnya surat-suratnya di Al-Qur'an. Makmum kumata? Sami ngaregepkeun siga tadi. Entong ngaos, ngaos naon biasana tipayun mah simkuring, tipayun simkuring duka ieu nama ada terus terang gitu. Sim kuring masuk ngaos di payun teh ngaos Fatihah. Jadi imam ngaos surat inna a'toina bari gancang inna a'toina ka kausar pasur wan har tuntuna. Hari Fatihah nembe. Nah, maliki yaumidin moe ngaca maca na Fatihah sing gancang. Bismillahirrahmanirrahim. Amin kitu tah. Tah ieu teh pan berarti teu sesuai perintah. Perintahna dina surat Al-A'raf ayat 200 berapa lap deh? Ayat 204 pun terlepas mah, duh ya. Terus baro lah. Nah, di mana dibacakan Quran? Nya, okey, regepkeun. Quran teh nu mana? Sanes Fatihah hungkul surat ya Al Quran. Numawi nalika imam maca surat, regepkeun. Atau iraha maca Fatihah na makmum, atos. Da ngadangukeun teh sami sareng kitu-kitu kata antosanana. Eta teh numutkeun saha? Numutkeun hadis-hadis anu sahih. Tas ayeuna masalah hukum syariat, hukum syariat. Ari hukum-hukum syar'iyah, hukum-hukum syara', eta teh kabagi dua. Ima tambihan penjelasan ti Syekh Mustofa Al-Marumi. Dina ayatna mah teu diterangkeun. Ieu pergi didugikeun ayo urang matos teu aneh ngan seueur kene di kalangan muslim urang anu rada ieu teh can paham ieu teh tapi kumaha kabagi dua macem macem anu kahiji yusamma bisya'air dipaparinami hukum katang Tuhan Allah teh syiar syiar jadi katangtosan ti Allah teh ayana disebut syiar. Nah syiar teh katangtosan hukum ti Allah wahia ma ta'abadna Allah ta'ala bihi tah eta disebut syiar teh ya praktek-praktek ibadah ka Allah kitu maksudna nu urang sadaya praktekeunana dina raraga ibadah ka Allah subhanahu wa ta'ala kas salati seperti salat. Nah salat disebutna syiar besan maksudnya di
Jadi sholat teh sanes sakadarina engutan. Pan aya cenah sholat sakadarina engutan dina mana? Tekudu wudu, takbir, tekudu segala rupa. Tos so emut ka Allah ta eta teh sholat cenah. Disebutna sholat daim, kapungkurin zaman di mana? Dika seueur mahasiswa-mahasiswa di perguruan tinggi Islam disebutkeun perguruan tinggi Islam mah nya aya nu gaduh pamadegan tah mahasiswa teh teu kudu salat cenah maksudna teh teu kudu takbir teu kudu sujud teu kudu ruku cukup we dina ingetan inget ka Allah da inti salat teh naon intina inget ka kaula pan kitu ka Allah pan kitu aqimi salata li dzikri eta dalilna teh cenah adegkeun ku anjeun salat supaya ingat ka kaula ka Allah katambah aya salat daim dina surat eta teh daim teh kitu daim surat al-ma'arij teh nya anu teu keluh kesah mah eta salatna nu daim moal bisa daim cenah aya lima waktu mah naon daim teh dawam terus kitu disangka terus teh hartosna setiap detik sanes kitu nu dimaksud daim teh dina surat al-ma'arij teh nya eta tunduk patuh dina waktosna kitu. Ari waktu salat tos ditangtoskeun kita ban mauutan mah kitu salat mah tos ditetepkeun waktosna. Aya salat sunat aya waktosna? Aya kitu. Pan aya salat sunat anu teu kenging kitu. Teu kenging urang midamel dina eta waktos. Aya. Jadi hartosna aya waktosna. Tadina waktos-waktosna midamel kitu maksudna. Daim teh. Sana salamina emut ka Allah eta teh salat henteu teh salat. Nu mah salat mah syiar, kena aya tandana, kena ditinggali, kedah katingal. Kusaha ku papada jalmi. Sanes hayong katingali ku jalmi, ngan kena dipidamel weh kitu maksudna. Anu eta padamelan teh otomatis katingali. Jadi ulah alim katingali, pan ikhlas cenah. Pan kitu ari ikhlas teh ulah katingali cenah kitu sanes ulah katingali ikhlas teh niat ulah hoyong katingali aing katingali mah wios da teu ngahaja hoyong ditingali da katingali kitu. Jadi ikhlas teh sanes satusna ulah katingali sos impak sodako nya kitu ulah katingali sanes ulah katingali ngan ulah hoyong ka katingali ka puji terus kumaha mun aya nu muji urang ibadah teras aya nu muji nya tapi sanes muji ka urang ngan muji kana eta kaayaan coba kieu resep lah nya bapak-bapak ibu-ibu kitu terutama ibu-ibu resep nyaon ujug hadangukeun teh simpe jempe pan kitu ibu itu resep kitu sae kitu sarae di dieu mah pami ngadangukeun anu jujur tau usia teh simpe tah teu naon teh teu musyawarah bari kitu eta kan muji kumaha eta anu kitu mangga wios nu teu kenging teh muji kana nya sanes amal eta memang kaayaan terus ti Allah na bae kitu tah eta mah rasul ge ngalungan ngawuran keusik sanes pada melan urang pada melan Allah mujina ka urang kitu catana kieu aduh hebat anjeun mah soleh kitu eta nya anjeun mah hebat anjeun bisa soleh nah soleh teh bet kahebatan urang ai soleh mah sanes kahebatan urang soleh mah paparin ti Allah disolehkeun teh ku Allah nah eta nu kitu mah ulah muji mujina ka Allah tapi muji karena keayaan tadi nya resep. Da Rasul oge bingah ternyata nalika aya pujian ka anjeunna ka Rasul tapi mujina teh muji anu tepat maka Rasul bingah. Da sanes Rasul anu dipuji teh tapi amal eta ka amalna. Jadi saena amal maksana sanes kasolehanna tapi saena amal. Jadi tadi ya seplah sarumanget. Tah eta teh sarumanget teh dari sesama ku Allah ngan ku eta ka resepna kita Rasul bingah. Aya hadis dina tafsir Al-Maghribi dinyatakeun
Aya hadis menerangkan Rasul teh yasru bingah. Ya. Bingah. Jadi tapi bingahna sanes hoyong dipuji. Bingah kumagi Islam nembrak. Seueur hadis-hadisna teh Rasul ngaraos bingah sok kieu. Mu'adz bin Jabal diutus ka daerah mananya hilap deui. Nya ka mananya tah? Kumaha anjeun bade nganggo naon? Netepkeun hukum teh kitabullah. Kumaha mun dina kitabullah ge rincian nya. Eta teh teu aya tah keur mutuskeun hiji perkara teh. Da perkara-perkara nu enggal teh. Perkara na nu enggal teh. Dina Al-Qur'an teu dirinci teu aya. Nganggo hadis nya kitu. Nya kitu nganggo hadis. Nya kaula ge can nerangkeun tekan tebi jarakna teu tiasa naroskeun. Kumaha tah? Ajtahidu ra'yi abdi bade ijtihad nganggo emutan abdi da ra'yi di dieu mah emutan anu bersandar kana Al-Qur'an sareng sunah ijtihad namina maka Rasul bingah pan ketuk tah kitu maksudna bingah eta teh bingah eta teh kitu bingah anu sapertos kitu ya wajar manusia jadi ulah hoyong dipuji we ulah hoyong katingali tapi tinggalikan. Sos ayeuna kurban. Tuh itu mah dipangpang nami-nami dipangpang namina kitu diserat. Lios kitu. Syiar. Sos kapungkur Idul Adha di lapang. Kan kitu eta kalebet syiar eta. Nya, tong susulumputan. Brak di lapang. Lega. Sing tarik takbirat takbiratul ihram. Takbir. Takbirna teh eta syiar tapi tekenging ngarang-ngarang si arma tak itu kayak dia disebutkan kurang duh ya waktunya inti nama si arma tekenging dirobah tekenging ditambahan kedah gitu eh ti rasul nah kita si sholat subuh seberokat dua weh tibahula dua weh tenambahan gitu waka bosen gitu ada gitu ti itu nak dua weh salat subuh. Anu kadua nu disebat hukum syariat teh aya nu disebat mala yusamma bisya'air. Hukum anu teu disebat syiar aya. Seperti naon? Ka ahkamil muamalah. Muamalah. Muamalat. Muamalah teh pergaulan diantara papada jalma eta muamalah eta ge hukum katangtuan tos ditangtukeun ta eta mah teu disebat syiar nu kitu mah contohna seperti jual beli eta jual beli muamalah eta ditangtoskeun hukumna kumaha hukumna antarodin minkum ai antarodin katingalin teu iki saling rido anu ngagaleuh sareng anu meser anu ngagaleuh sareng meser anu ngical supaya terdutan juga ibunya anu ngagaleuh sareng anu ngical sareng meser antarodin ya minkum saling rido jadi dua nana kedah rido sok abi teh ibu nawis mah nyabi calan pas ngawita di calan di tanah ayeuna alhamdulillah ibu teh nawis simkeun teh di calan ayeuna di calan nawis geus bade calan ieu mah sabaraha eta teh nya 8.000 kitu 8.000 geus mah di calan teh tong ngaroskeun pokona mah 8.000 we kitu cuk ibu teh 5.000 we atuh pan kitu cuk ibu biasana kitu da simkeun 900 ibu mah kitu 5.000 we iya teh ti tabu ti enjing-enjing duit kasihan tak cara enung agak kan gitu ah sok lah kan dia aisim goreng nyandang teh 50 kilo gitu. Sok di peser sadaya 5.000 weh gitu. Ya cek ibu teh sana yono adik mau ulang weh makanin kau siang nyatuh sok weh wios lah gitu ayah lahan ya wios lah
Padahal sim kuring ngagaleuh teh 5.000 teteh ti ditu teh. Ya, nah, tapi da tadi teh daripada teu laku tos il tos tebu 12. Ya salah sok candak, sok sadak jeung wadahna gitu. Tah sok kitu, sok candak jeung wadahna sadayana, teh jeung roda-rodana sadayana. Tah kade icalan teh ulah kitu. Ibu kade. Tos kitu teh candak jeung roda ngadua we sim kuring teh kitu. Sing anu eta teh bahaya teh kitu. Mamawi saur Rasul, pomi ngagaleuh sing rido. Nu kadua sing ngajadikeun rido. Dugi ka aya di zaman Imam Hanafi kitu. Imam Hanafi kan isal galeuh sami. Pedagang kitu Imam Hanafi teh isalan kain. Imam Hanafi mah kitu. Di zaman hari itu mah isalan teh raos gitu, luar biasa gitu. Terus ke zaman ayeuna gitu. Ayeuna mah kan seueur saingannya. Misal kain kapur geus seueur meureun. Aya nu nawis ka hiji mah pangaosna teh 100.000 gitu lamun ayeuna mah. Ditawis 250.000. Ditawisna 250.000. Naha margi bogoh? Margi bogoh. Resep pisan. Ima cenah kain uki mah 250.000, moal nawis abdi mah tos aya peser ku abdi 200, padahal hargana 100.000. Ya Imam Hanafi teh nya mangga ipalai 250 mah kitu pacanggakeun. Sumping nu kadua, ibu-ibu mugoh kana eta kain teh. Sabaraha imamnya? Ustaz Rehan. Sabaraha wewan bunga? Duh abdi mah mung tiasa 30.000. Gitu. Eta Imam Malik, Imam Hanafi gitu, mangga cenah. Mah cenah imam dan duki teh 100.000 cenah na cenah ari imam cenah ditawar ku abdi 30. Pacana ibu kagungana 30.000. Nya eta teh 100 teh umumna teh. Ai ibu kagungana sabaraha? Nya cenah imam cenah ngan gaduh 30 nya cenah. Di sareng kumaha tadi tuh kitu. Aya nu meser. Nya 250. Jadi terus aya untungan ya. Ya terus aya untungan tadi oke. Okay. Ya, tak enak masuk ke candak 30 ge bios. Itu digratiskeun 30 mampu nya. Maha sebab ieu teh ical galeh. Ibu rido abi ge rido. Tuh kedah kitu ical. Berkah. Selamat dunya. Eta sanesi. Dina ical galehna mah sanesi ar agama. Dapat di luar Islam ge tiasaeun kitu. Tiasa teh sabar Imam Hanafi tadi. Tiasa. Jadi cantang tos ical geuleuh kitu eta teh Islam cantang. Malihan ayeuna mah jaman ayeuna kawon urang teh. Nya timbangan di congcai, congcai. Da kitulah dikurangi pantimbangan. Alasanna naon? Da abi ge cenah meser teh. Jadi itu teh timbangan lagi dikurangan cenah sarua. Jadi ku abi ge dikurangan we kitu. Padahal mah ini termasuk siasat taktik politik dina dagang. Kadua di naon teh ngaran teh dipoles-poles kitu. Anu korodok janten sae gitu. Di dempul. Engko naon make up? Dempul. Jadi ayeuna mah aduh ya teh ieu pan kacida tiraku. Tungtungna sumping ka bumi anu ngagaleuh teh dibuka teh korodok geuning pan kitu ya bangkong korodok geuningan ieu teh ah jadi we teu antarodin min katiputan kitu tekenging pisan eta muamalah anu sanes mah di luar Islam nya memperhatikan naon sebut teh service terus kejujuran nomor hiji. Timbangan, timbangan ge anu presisi gitu, presisi teh tepat gitu. Ya, namawi kadang-kadang orang ngagaleuh ka anu sanes mah kan sok taranawis. Timbangan pas, harga sabaraha ge di tebak we. Tapi ka urang-urang mah 8.000, 5.000 we atuh pun kitu ka urang mah. Coba ibu ka mana? Ka Jogja ka Surabaya teh. Mana pan aya toko Surabaya toko Jogja teh kitu. Nawis moal ka mall. Mana wis ka mall.
Nah, orang lagi memang penampilan lagi benten itu udah luar biasa. Barang nomor hiji dipilih gitu. Pilih-pilih-pilih perlu pilih-pilih-pilih bari di kitu teh ya, kitu pilih-pilih. Nah, eta teh sanes siar disebut nang kitu mah sanes siar. Tapi antarodin aya di dieu sih dina mana. Jadi aya katangtuan anu siar, aya katangtosan anu henteu siar. Sapatos kaikhlasan. Ari kaikhlasan siar sanes. Sanes kaikhlasan mah da ayana dina dina mana. Anu kitu mah teu katinggal. Itu tanda benerangkeun hiji min sya'irillah. Ah nusanes sama datus jelasnya tadi anggap tamat weh. Nusanes nama. Eta patali sareng siar. Jadi aya dua hukum Allah teh. Aya nu mangrupi siar teu kenging dirobih kitu kasimpulanna mah ieu pelajaranna. Teu kenging ditambahan, teu kenging dikurangan. Ti dituna weh kitu tos ditangtoskeun upami salat subuh teh dua rakaat. Ditangtoskeun deui upami lebet ka masjid teh sampean anu ngaduana naon Allahumma kada bismika Allahumma ahya wa amut gitu. Bapak-bapak ya mah bapak-bapak sareng ibu bapak ya mah pami jumaahan teh ngaduana teh bismika Allahumma ahya wa amut der teh sireum deh nya di sisi bari dan bila ulah lepat ngadua bapak ya mah sakit